Bismillahirrahmanirrahim. Qissatun tatbikiyatun. Hari ieu eta kisah anu ngaliputan, meliputi, mencakup. Qissasun tatbikiyatun. Hari ieu pirang-pirang kisah anu ngaliputan. Hiji, karena bukti saha al-Imam Syafi'i muta'addiban eta anu sopan jidan kacida. Muta'addiban eta anu sopan jidan kacida amama ustadihi dipayuneun guruna Imam Syafi'i. Al-Imami Malikin tegesna Imam Malik rahimahuma, rahimah moga ngarahmat huma ka Imam Syafi'i jeung Imam Maliki saha Allahu Allah. Hatta qala nepi ka sehingga ngadawuh Syafi'i, sehingga ngucap Imam Syafi'i. Kuntu asfahul waraqata baina yaday Malikin sobhan raqiqon. Kuntu bukti kuring aspahu eta anu ngasongkeun. Kungtu bukti kuring asfahu eta anu ngasongkeun al waraqata ka salembar kertas, kana lembaran kertas. Baina yadai Malikin antara panangan Imam Malik. Sobhan kalawan ngasongkeun rokikon anu leuleus leuleuy lembut. Sobhan kalawan ngasongkeun rokikon anu lembut. Haibatan anu haibah ngahormat. Haibatan karena ngahormat lahu ka Imam Malik. Haibatan karena ngahormat lahu ka Imam Malik. Li alla yasma'a supaya yen henteu ngadangu Imam Malik waqaha kana tumibana eta warokoh li alla yasma'a supaya henteu ngadangu Imam Malik waqaha kana naon tumibana eta warokoh. Jadi karakter Imam Syafi'i itu muta'addiban jiddan. Jadi selaku seorang murid Imam Malik, dia itu katelah naon murid anu sangat sopan, muta'addiban. Makan pakai jiddan gitu kan. Naon sopan bingit gitu. Imam Syafi'i itu sopan bingit. Sampai-sampai diceritakan ketika Imam Syafi'i ngasongkeun buku. Jadi ketika beliau memberikan buku kepada Imam Malik, itu beliau berusaha agar suara buku ketika ditunda di meja teu naon, teu kade. Jadi kin ngasongkeun buku teh. Misalnya imam guruna minta buku, lalu Imam Syafi'i nyodorkeun kana bukuna teh, dan pergerakan tangannya memegang kertas, lembar-lembar itu sampai sampai si kertasnya itu ada di meja Imam Malik, itu dia berusaha supaya tidak li'al yasma'a waqaha, agar Imam Malik tidak mendengar suara kresek-kresekna kertas. Nah itu saking apa? Saking sopannya Imam Syafi'i kepada gurunya Imam Malik, sampai-sampai menyerahkan buku saja jangan sampai Imam Malik mendengar suara naon kresek-kresekna kertas. Itu naon bukti tata krama kesopanan seorang Imam Syafi'i. Karena kesopanan dalam mencari ilmu itu bukan untuk menambah ilmu sebenarnya, tapi menambah kebarokahan ilmu. Ari barokah naon? Az-ziyadatu fil khair, tambah-tambah dina kaalus. Wa kana jeung bukti saha ar-Rubai'u bin Sulaiman, Rubai' bin Sulaiman. Wa kana jeung bukti saha Ar-Rubai' bin Sulaiman, Rubai' bin Sulaiman
yu'azzimu eta ngagungkeun rubai, yu'azzimu eta ngagungkeun rubai ustadahu ka guruna rubai, ustadahu ka guruna rubai al imam Asy-Syafi'i tegasna Imam Asy-Syafi'i. Tamamat ta'zimi kalawan kasampurnaan ngagungkeun, tamamat ta'zimi kalawan kasampurnaan ngagungkeun. Wa yaqulu jeung ngucap itu rubai wallahi majtaratu an asyrabal ma'a wasyafi'i yang dzuru ilayya. Wallahi demi Allah wauna waunawan wau ko sam wa huruful qasami salah satun al wau wal ba'u wat tahu, artinya wau anu menunjukkan untuk sumpah. Jadi bersumpah itu hanya ada 3 kalimat, wallahi, tallahi, billahi, demi Allah. Cuman jarang anu make tallahi, wallahi. Wallahi demi Allah, majtara'tu henteu wani kuring. Wallahi demi Allah, majtara'tu teu wani kuring an asyroba kana yen nginum kuring alma'a kana cai. Wallahi demi Allah majtara'tu teu wani kuring an asroba kana yen nginum kuring alma'a kana cai. Wasyafi'iyu jeung bari ari Imam Syafi'i yang dzuru eta ningali Imam Syafi'i layya ka kami. Wasyafi'iyu jeung ari Imam Syafi'i yang dzuru eta ningali Imam Syafi'i layya ka kami. Subhanallah, akhlak seorang muridnya Imam Syafi'i itu tertular dari akhlaknya seorang Imam Syafi'i. Jadi itu dayung bersambut, estafet gitu kan. Jadi ada rantai makanan, lain rantai makanan. Rantai penyambungan akhlakul karimah seorang Imam Syafi'i ketika dia sangat sopannya kepada gurunya Imam Maliki sampai-sampai dia memberikan lembaran kertas, dia tidak mau li Allah yasma'a waq'aha. Dia tidak mau terdengar suara naon? Suara kertasnya. Jadi untuk yuk aya kertas bikin guru, dibikin guru. Jadi lalaunan itu kan, pelan-pelan, jangan sampai guru itu mendengar akan suara kertas. Apalagi kalau guru sedang tidur, gimana tuh tet, assalamualaikum. Nah itu tertular kepada siapa? Kepada gurunya Rubai bin Sulaiman, yaitu murid Imam Syafi'i sampai apa katanya? Allahi majtara'tu an asyrabal ma'a wa syafi'un daru ilayya. Demi Allah saya tidak berani minum di depan Imam Asy-Syafi'i. Urang ya kan naon? Gelog ke kolak meheulaan guru nginum teh malah mah. Guru tan minum ya kesinum teh heula. Nah, ini seorang Rubai bin Sulaiman, dia sampai bersumpah demi Allah dia tidak berani minum di depan Imam Asy-Syafi'i. Haibatan karena ngahormat lahu ka Imam Syafi'i. Haibatan karena ngahormat lahu ka Imam Syafi'i. Wa kana jeung bukti saha ustaduhu guruna Rubai. Saha Imam Syafi'i. Wa kana jeung bukti saha ustaduhu guruna Rubai yuhibbu mika cinta naon ustad hu ka Rubai. Yuhibbu eta mika cinta ustad hu ka Rubai goyatal mahabbati kalawan bangetna cinta yang menggebu-gebu. Wa yaqulu jeung ngucap eta ustad lahu ka Imam Rubai. Wa yaqulu jeung ngucap ustad lahu ka Imam Rubai, ya Rubai law qadartu an utmi'aka al ilma lat amtuka iyyahu. Ya Rubai he Rubai. Ya na ya harap ni nidak wajib nasab wajib rofa lamun mufrad wajib nasab soteh lamun idofat. Ya Allahu ya Rahmanu ya Rahimu ya Maliku ya Kudusu, tapi lah bagian anu idofat ya dal jalali wal ikram teh ya dzul jalali tapi ya dal jalali. Ya Abdullah ya Abdun
Lamun amun abdun mungkul mah ya abdun, tapi lamun idopatkeun ya abdallah, lain ya abdullah. Ya abdallah. Ya Muhammad kumaha? Du di da. Ya Muhammadu sabab mufrad. Lamun ya Muhammadar Rasulullah eta mah diidopatkeun. Ini ya nida. Ya rubai uherube lau qadartu lamun mampu kuring an ut'ima kana yen merek kuring ka anjeun lau qadartu lamun mampu kuring an ut'ima kana yen merek kuring ka anjeun al ilma kana ilmu latmatu tah yakin mere kami ka anjeun iyahu kana eta ilmu. Yakin merek kuring iyahu kana eta ilmu. Nah ini cerita unik. Di sisi lain ini memuji tentang tentang ketaaduban, tentang ketatakramaan seorang rubai. Tapi sisi lain ini menunjukkan ketawaduan seorang Imam Asy-Syafi'i. Lihat diskusinya. Ketika seorang Imam Rubai bin Sulaiman, dia sampai-sampai tidak berani, bahkan sampai bersumpah tidak berani minum di depan gurunya yaitu Imam Syafi'i, dan sebaliknya Imam Syafi'i dengan penuh ketawaduannya mengatakan ya Rubai lau qadartu an ut'imaka al ilma la amuka iya. Beliau mengatakan kalau saya sanggup memberikan ilmu kepadamu maka aku berikan semua. Panjang nama kieu meureunnya ilmu kuring geus beha ku anjeun ka kabeh gitu. Nah itu kan bentuk apa? Bentuk ketawaduan seorang Imam Asy-Syafi'i. Tapi di sisi lain itu juga merupakan bentuk apresiasi, apresiasi. Adik, bentuk apresiasi ka guruna Rubai bin Sulaiman. Jadi ada dua akhlak yang patut kita contoh. Yang pertama, ketawaduan seorang Imam Syafi'i dengan mengatakan ilmunya sudah habis diberikan kepada Syekh Rubai, dan di sisi lain ini memuji tentang ketatakramaan seorang Rubai bin Sulaiman. Jadi dua nilai dalam satu kisah. Wadoa nitipkeun saha Harun Ar-Rasyid. Harun Ar-Rasyid itu merupakan salah satu khalifah pada zaman Bani Abbasiyah. Karena imperium kerajaan Islam itu dulunya pertama fase Rasulullah, lalu fase Khulafaur Rasyidin, lalu fase Bani Umayyah, atau ada yang mengatakan fase Hasan dan Husain, lalu fase Bani Umayyah, lalu fase Bani Abbasiyah, lalu fase Bani Turki Utsmani, Turki Utsmani, lalu kerajaan Mogul India, lalu Turki, lalu balik deh ka naon ka Turki pokoknya ya, dan terakhir itu Turki Utsmani deui. Ketika zaman siapa? Ketika zaman yang digulingkan oleh Mustafa Kemal Atatürk, itu yang menggulingkan kerajaan Turki Utsmani. Makanya namanya Atatürk. Tatruk itu tina tatrok. Turki itu diambil tina bahasa taroka. Taroka ya Turku Turki. Turki itu anu ditinggalkeun gitu. Artinya. Jadi Harun Ar-Rasyid ini merupakan salah satu khalifah pada zaman Bani Abbasiyah. Saha Harun Ar-Rasyid waladaiha kadua putrana eta Harun Ar-Rasyid. Saha namina cenah? Al Aminu tegasna amin, wal Ma'munu jeung makmun. Ini namina amin jeung makmun. Mentama jadi imin. Betulnya emon. Wal al amina tegasna amin, wal makmunu jeung makmun. Ingda ustadin ka hiji ustad, disandingeun hiji ustad. Alamatin anu syekh, anu bergelar syekh gitu maksudna. Anu bangsa alim. Alamatin anu bangsa alim. Ismuhu anu ari ngaranna
ismuhu anu ari ngaranna Ustad Al-Kisaiyu eta Syekh Kisai. Ismuhu anu ari ngaranna Ustad Al-Kisaiyu ari Imam Kisai. Faqoma tuluy ngadeg saha al ustadu ustad data yauman dina hiji data yaumin dina hiji poe. Faqoma tuluy ngadeg saha al ustadu ustad data yaumin dina hiji poe. Liyakhruja supaya keluar liyakhruja karena rek keluar min ing dihima ti sandingeun Amin jeung Makmun. Amin jeung Makmun. Fatasabaqo tuluy naon ti heula eta Amin jeung Makmun. Tuluy ti heula eta Amin jeung Makmun ilana alaihi lain ti heula punten. Fatasabaqo tasabaqo teh naon? Tina musabaqoh paheula-heula. Fatasabaqo tuluy paheula-heula eta Amin jeung Makmun. Fatasabaqo musabaqo tilawatil Quran. Musabaqo teh naon? Berlomba-lomba. Pas tabikul khairat. Berlomba-lomba dina kaalu. Fatasabaqo tuluy paheula-heula eta Amin jeung Makmun ilana alaihi kana dua sendalna ustad. Ilana alaihi kana dua sendalna ustad. Wa tanaza'a jeung nyabut eta Amin jeung Makmun. Wa tanaza'a jeung nyabut eta Amin jeung Makmun ila taqdimihima kana ngasongkeunana nak lain dua sendal. Ila takdihima kana ngasongkeunana nak lain. Nak lain teh sendal. Ilaihi ka ustad. Wih, panjang euy. Sumastolaha tuluy panuju eta dua murid Amin jeung Makmun. Tuluy panuju eta Amin jeung Makmun ala ayyuqaddima kana yen ngasongkeun. Ala ayyuqaddima kana yen ngasongkeun saha kullu wahidin saban-saban saurang min huma ti Amin jeung Makmun. Saha kullu wahidin saban-saban saiji min huma ti Amin jeung Makmun wahidatan kana hiji minan na'laini tina dua sendal. Fasami'a tuluy ngadangu saha Ar-Rasyidu Khalifah Ar-Rasyid bidalika kana eta kisah kana eta carita. Fasami'a tuluy ngadangu saha Ar-Rasyidu Imam Harun Ar-Rasyid bidalika kana eta cerita fa arsala tuluy ngutus Harun Ar-Rasyid ilaihi ka ustad. Ilaihi ka ustad. Faqala tuluy ngadau khalifah lahu ka eta ustad. Man a'azzun nasi man arisa jalmana a'azzun nasi anu pangmulia-muliana manusia. Qala ngajawab ustad Amirul Mukminina eta Amirul Mukminin. Saha cenah ieu? Manusia pangmuliana. Dijawab ku ustad Amirul Mukminin. Qala ngajawab deui Harun Ar-Rasyid, lain. Bal a'azzun nasi man yatasabaqu auladu Amirul Mukminina ila taqdimina alaihi. Bal a'azzu nasi balik ta anu pangmulia-muliana manusia. Bal aizun nasi balik ta ari pangmulia-muliana manusia. Man eta jalma yatasabaku anu paheula-heula itu si man punten lawaka dipanggilan. Man eta jalma yatasabaku anu paheula-heula
Oh, benar si man eta jalma eta sabaku anu paheula-heula si man auladu amiril mukminina tegesna anak amirul mukminin ila takdimi na'laihi kana ngasongkeun dua sendalna ustad. Karena ngasongkeun dua sendalna ustad. Nah, ini kisah yang sangat inspiratif sekali. Ketika seorang anak presiden, bahkan Harun ar-Rasyid itu bukan hanya presiden satu negara. Diceritakan kerajaan Abbasiyah itu hampir meliputi 3 benua. Benua Asia, benua Eropa, dan benua Afrika itu dikuasai oleh kerajaan Bani Abbasiyah. Nah, ketika seorang rajanya yaitu bernama Harun ar-Rasyid itu mengutus anaknya ke jeung masantren. Masantren ka hiji guru. Ngaran anak sa Amin jeung Makmun. Nah, suatu ketika guruna ieu teh hendak keluar. Ketika mau keluar kan make sendal. Jadi si Amin jeung Makmun teh pahula-hula lumpat pikeun naon? Pikeun ngasongkeun sendal guruna. Pikeun sendal guruna. Bahkan dalam kisah yang lain mengatakan naon? Sampai-sampai diberet naon? Sampai-sampai hampir gelut Amin jeung Makmun teh. Gelut parebut da lain nyokot lain. Ari maneh mati balik. Gelut teh nyokot sendal guru. Ya malah yang nyokot sendal guru. Nanti kalau warta sendal aing eueuh. Nah, aku bulak dipake gitu. Nah, ini lain. Lain tanya, ngalap manfaat sih. Lain ngalap barokah. Lain ngalap barokah itu. Sendal guru dicopot. Ya lain. Nah, sampai dalam satu kisah bahkan ada yang nyeritakan salah satu dari Amin dan Makmun ini menangis. Karena keajangan nyekel sendal guru. Dan akhirnya oleh gurunya ditenangkan, lalu diberes sendal hiji ewang supaya dua-duanya bisa memakaikan sendal kepada kaki gurunya. Dan kejadian ini dilaporkan oleh ajudan raja kepada raja. Dan raja marah. Nah, ini kan dimakan kurang iya. Nah, ceritanya seperti itu. Jadi Harun ar-Rasyid itu marah. Lalu datang ke gurunya. Marahnya Harun ar-Rasyid bukan karena seolah-olah guru itu menghina anak raja, bukan. Apa kata Harun ar-Rasyid? Kata Harun ar-Rasyid, nah maneh eleh til adik maneh, karena kebetulan dalam kisah itu anu menang teh adikna. Anu menang nyekel sendalna ti heula. Jadi ngambek ka lanceukna. Maneh lanceukna geuning eleh parebut sendal jeung naon jeung mikna guru. Nah, itu saking ngamuliakeunna seorang Harun ar-Rasyid kepada ulama. Bahkan cek sa mengajukan pertanyaan cek Harun ar-Rasyid, man a'dhamul nas, siapakah manusia yang paling terpuji yang paling mulia? Lalu gurunya menjawab, Amirul Mukminin, engkau wahai Amirul Mukminin. Lalu Khalifah menjawab, qala bal a'azzu an-nasi man yatasabaku auladu Amirul Mukminina ila taqdimi na'lihi. Yang paling mulia adalah salah satu dari anak saya yang terlebih dahulu yang terlebih dahulu memberikan sendalnya kepada kaki siapa? Pada kaki gurunya. Bayangkan mulianya seorang Khalifah Harun ar-Rasyid sampai-sampai dia memuliakan guru anaknya. Ini disangka tadi naon? Disangka Harun ar-Rasyid teh rek ngambek ka saha ka guru. Nya kabayang anak presiden titah mulungan sendal guru gua abah sia ku aing penjarakeun sia. Penistaan nih ke anak presiden gitu. Nah, gitu. Tapi tidak. Marahnya seorang Harun ar-Rasyid sampai-sampai marahnya mengatakan apa? Man a'dhamun nas, siapa yang paling mulia? Gitu kan. Anta wahaya ya Amirul Mukminin. Cek saja guru. Anjeun wae Amirul Mukminin. Lah, tapi naon? Anjeun lah, tapi lebih mulia tibatan kuring nyaeta anak. Kuring nyaeta anu naon? Anu paheula-heula masangkeun sendal ka sampean anu jadi guru. Komo guru. Anak nage dianggap lebih mulia daripada Harun ar-Rasyid karena berhasil naon paheula-heula pastabikul khairat dina makekeun sendal ka guruna. Apalagi naonna? Guru. Nah, yang memfasilitasi kemuliaan guru saja dianggap mulia ke Harun ar-Rasyid, dalam hal ini adalah anaknya, apalagi gurunya. Nah, ini merupakan satu pukulan keras bagi kita seorang santri, ada orang ya santri gitu, yang belum bisa memuliakan guru. Nah,
Ya nepi ka seorang di urang mah karek jadi RT geus weuh. Sapang aing karek jadi RT eta teh. Ieu presiden 3 benua. Ieu kan mun ayeuna mah Kopi Anan. Lain Kopi ABC, Kopi Anan. Oh, iya, ketua PBB itu 3 negara. Tapi ketika di hadapan seorang guru, haibahnya kepada seorang ustadz, seorang guru itu melebihi cintanya kepada siapa? Sampai-sampai anaknya disetorkeun kadinya masantren dan dia berbangga karena anaknya naon. Lain bangga ku bisa ngajina, lain bangga ku pinter ngajina, lain bangga ku bisa pidatona, lain bangga ku katalar sagalana, tapi bangga karena anaknya berhasil masangkeun sendal. Jadi engke mah kudu lomba masangkeun sendal ka saku guru gitu. Itulah akhlakul karimah, kemuliaan seorang siapa? Amin dan Ma'mun yang notabene-nya merupakan anak dari Khalifah Harun ar-Rasyid. Fasta'dhamal Ustadz Allah.